Mana asa kerengkinya da emang gitu atuh adalah ari dipikir dibolak-balik dibeuweung diutakeun mah emang seperti kitu urang teh asal eueuh bakal eueuh deui kitu asal ti Allah kembali ke Allah mulih ka jati mulang ka asal diri ukur titipan awak ukur injeman wujud teu gaduh-gaduh badan teu miboga atuh sadayana ge kagungan anjeunna bade alam leutik alam gede sadayana kagungan anjeunna di luhur sausap rambut di handap sausap dampar eta teh sadayana teh kagungan anjeunna urang mah teu miboga boh harta boh banda boh jabatan sawah raja kaya anak jeung kulawarga oge eta teh sadayana teh titipan anjeunna kitu innalillahi wa inna ilaihi raji'un lain kitu sujang si genuh heula aja deweknya atuh bae da ieu mah dewek oge naon beja eta dewek oge beda ti ajengan kitu lain karangan sorangan kitunya bet lalawar teuing apari ajengan mameren aja dasar dalil-dalilna kitu Al-Qur'an jeung Al-Hadis kitu lain karangan dewek eta mah sudang ganti atuh tang kola gono pi atuh meuni nya sasararjeun karareun ki atuh ku suling-suling we lah geus naon ada musik nanaon eta mah musik karas musik sujang serem-serem ki mah geus ku suling Sunda dukeun sok ganti kalajang jang ki antep para ruku no ieu keur mah beuteung lapar kala musik kieu atuh kala beuki lapar atuh tobat hai lolo astagfirullahaladzim masa gadim dah iya atuh genahun lain tata dima susudang teh uki atuh pogo musik mah suling mata tuliskan teuing herang kana mata nyeredek kana hati sumerembah kana bayah deuna hirang laukna beunang teu nyamong bayah hatu da ieu mah hiburan we nya barudak asa aya nu ngaliwatnya bieunya jang saha tah sakolebat teu kareretnya saha eta bieu moal tukang ngalah suluh itu atau anu keur ngarit sahanya anu telepon-telepon acan yang aya kolot ya di dieu nih eueuh kasopanan pisan nya eta jelema tuh sudahnya kusuling mah genahun atuh bari ningali tutuwuhan itu meni hejong empok meni asa di sawarga sok sanajan segala bebelin mahal beas mahal udut mahal sabodo teuingnya dari rezeki mah geus aya nu ngatur geus atuh da kudu kumaha atuh da situasina kieu nya kitu nya rezeki mah geus aya nu ngatur ku Allah Subhanahu wa taala pangeran urang sadayana nya namun bantuan bansos eta mah eta jeung RW anu ngaturna ampun Gusti tobat la ilaha illallah
Haji Nurdin teh cenah adek nganterkeun baku ka dewek tapi tok mal datang ya sugan ningali euy cilaing Haji Nurdin nyotu eta anu gaduh toko mebel Tiara di ditu tuh di Cimacan anu edek jalan ke terminal Guntur Garut gitu tenang kadewek edek mere bako gitu sekalian jeung kopina tapi di dagoh-dagoh teh ti isuk di daerah lebih ke sore daerah kieu asalkan moalnya ieu beuteung geus kurubukan ieu geus menta kopi jeung bedug gitu mun aya papanggih pangtalatakeun sekalian jeung sampeuna aya mahui lah bae amplopna mah teu kudu jeroana we jeung dewek mah sudah tinggal ku silaing tuh aduh pemandangan endah pisannya ieu mah asa ti sawarga pisan kitunya jadi atuh keuring nama cenah pangeran teh nyiptakeun lemur Sunda Pajajaran teh keur dalam keadaan hati bergembira gitu jadi weki gini endah kabina-bina bae aku saung butut nama entong ditingali we eta mah da ngaranna ge saung kitunya maknya saung siga karaton kitu da patani oga mikir atuh da eta mah saungan saukur yang tempat reuruh gitu lain tempat cicing gitu nya tak ucek ajengan oge gitu cenah jadi alam dunia teh diibaratkeunana eta teh saung tempat reuruh gitu lain tempat cicing gitu dah hiji waktu ge bakal ditinggalkeun alam dunia mah gitu jadi teu alim ulama atau kolot baheula teh cenah di dunia mangan saukur sakocepat sepat sakeudung gitu saancul lele sakadal muntas gitu sementara paling lila oge 100 tahun atuh hirup di dunia mah mereka di jarang bahkan mal aya atuh zaman ayeuna mah aya nu ngliwat dunya ada nu ngliwat saha itu punten acan bu nyawa aya di dieu kolot dewek kolot diker kena dongeng sahanya eta saha cijang saha eta bieu nu ngaliwat saha eta bieu kitu katingali nya ulu paingan atuh si sudangnya si balagadona eta mah teh ka mana nya eta nya aduh bagaya kitunya eta jelema aduh bagaya nanaonan asa lain teh sujang ajang-ajangan warengal nya eta teh manu ti dewek teh nya nya podo aduh bakat kuloba ilmu waduh silahin nanaonan sujang ilmu segala ayeuna mah lain kudu boga ilmu nu kitu atuh ayeuna kudu ilmu lobanengan duit jeung ilmu babari ngalarana sieun mengalungit kitu obat ilallah rupa-rupa patlot ngamar Gusti nu agung pada pangeran baik ketangnya ulah saban geruhan pangaresep batur mah tekasana dek jungkir jumpalik kedek ku yang dinuletak oge pek beh bae teuing sabodo teuing ai mane silaing sujang bahagia makok dewek mama nyarek kitunya keunaon sabab jelema mah geuningan boga karesep masing-masing kitu asal ulah nu naon
ulah nu ngalanggar aturan agama jeung dari gama we gitu tadi teh dewek teh keur naon nya keur ngobrolkeun podo da itu susujang deui kalah ngagabnya dewek teh keur nyieun konten kalah kituan deui nya. Aduh Gusti tobat ke tadi teh palebang naon nya tadi teh dewek teh keur ngobrol naon atuh nya. Punten mah. Astagfirullahaladzim, eta kan buru lebih ke ngagajengan gitu. Aduh tobat pangeran. Aduh eta kalah kawat sasuja. Ku aing dikutuk sia kasep. Daek dikutuk kasep atau bener kedewek. Kan ingat aing zaman aing kutukna Gusti. Akang hadi sorban palidna ke dikemir ulah dituduhkeun bisi aya produser gitu nya dalam kedewek dibawa ke dapurnya. Dapur umum lain dapur rekaman tokot eueuh hari tadi teh dewek teh naonnya ngadangingna ngebet podeui nya tadi tuh gara-gara si balaga dona. Aduh Gusti nya tadi tekan dapat teker ngadongengkeun bahwa orang teh di alam dunia mangan saancu lele gitunya sakocepat sepat gitu sakadal mentas jeung sekilas impong gitu. Jadi orang teh di alam dunia teh moal lila gitu. Ngan ukur paling ge 100 tahun ge bihung gitunya. Tapi lamun nepi atau umur umat akhir zaman macam cekolot oge paling standarna 60 nepi ke 70 tahun gitu. Pandung junan urang di Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam mung 63 tahun gitu. Aya nu nyebutna ge geuning aki abi 70 dugi ka 100 miskeun eta mah bonus gitu. Mulai umat akhir nu baheula mah umat nabi-nabi nu baheula mah aya nu 500 tahun, anu 1000 tahun geuningannya para ranjang. Tapi jatah umat akhir zaman mah umat Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ngan sakitu 60 antar 70 tahun nya. Tah cenah umur anu sakedeung ieu teh sangat menentukan gitu susah bahagiana atau senang menderitana engke di alam akhirat anu abadan abada gitu, anu aya awal teu aya akhir gitu. Bahkan sana geuningan cek ustad teh naon adunya majraatul akhirah gitu. Ai dunia teh tempat pepelakana ukur negeri akhirat gitu. Barang siapa yang menanam gitu dia akan menuai gitu. Sing saha anu melak bonteng mual panen waluh ke dunia. Sing saha anu melak cabe mual panen engkol. Dina bahasa Sunda ge sing saha anu melak goreng nya bakal panen goreng atuh. Sing saha anu melak hade nya bakal melak hade gitu. Jadi eta kolot baheula teh dari bahasana lain heuri atuh. Eta tadi dinu adunya majraatul akhirat gitu atuh da lalawor atunya kolot baheula teh. Tobat heula luluh astagfirullahaladzim. Nah itu betul kapapanjangan dewetnya. Aduh Gusti ampurannya budak lain niat dewet cara mah tuh yemenya atau mamataan ngoceh kabayal lain dan pisan. Aduh hampura Gusti kenaon ku sababna. Aduh paling ngobrol nepi maman asalinu teh dewek teh dan dewek oge atuh lain jelema anu hade atau jelema anu taat anu saleh lain. Anu saleh mah emang saleh we atuh anu ngurus kampung. Dewek sarua sudah
kanu perintah Allah pangeran urang sedaya mah asa hoream komo eta teh kanu ngaranna salat meni nataku horeamna teh cacak ning dewek bagangur kitu nya komo deui namun loba gawe sigana dewek edas eta mata gitu dalamun elek dipake sholat manya da ngadadak asa rapet asa maksina menengah leman gitu kita awak jadi carangku jadi barurat gitu pokoknya banyak gitu gitu beda eta mata tah lamun dipakai dengan lebujur Gusti menitengan awak jago ringkas gitu hari dipakai ibadah ke Allah subhanahu wa ta'ala aduh tobat ilallah linu mual tulus gitu Pak Jinudin teh mere bakwa teh aduh anas dewek di dago-dago di aduh nah kudu disusul gitu ka bumina nya gitu nya itu anu di Cimacan gitu di Mebel Tiara gitu nya teu kapal wargi ta anu merjogikeun kursi lomari gitu nya atanapi barang-barang furnitur gitu sararai atau buatan Japara gitu nya atanapi palawargi bade ngadamel persiapan kangge padung tetenger gitu persiapan engke ngerateuh ngaribeugkeun gitu tiasa passion ka anjeunna gitu teh rasa-rasaan siga aya nu ngaliwat deui nya bener jang aya nu ngaliwat asa syak sana kitu bieu rupa-rupanya etanya buah-buah si balagadona gerinya etanya nu ngaliwat baelah antikeun we penting mah teu ngaribeuhkeun batur teu ngarugikeun batur baelah ari anteng sorangan mah udah nyoleuh kok geus keun bae anteng wis ulah diganggu wis malendok kaca diomongeun kitu nya tadi teh naon geus lebah mana ngaduh teh laki-laki jadi orang teh di alam dunia teh moalila gitu orang teh baris nyorang alam anu langgeng alam anu aya awal teh akhir gitu nya eta akhirat teh gitu nya jadi ngeri akhirat teh gitu nya cek para adingan teh diawali dimulai dimimitian teh ku alam kubur gitunya alam barzah gitu sana jadi eta teh lamun orang ada ke alam barzah alam kubur teh eta nyaeta ngaliwatan heula panto maut gitu jadi kabeh makhluk anu hirup teh pasti bakal ngalaman anu namina maut gitu maut ari-ari maut teh geuningan cek ulama mah naon eta lamun ngadongengkeun maut Gusti menilinu menisieun kitu nya kumargenan cenah eta nu ngaranna nyerina maut lil ibarat binatang ternak atau domba atau sapi anu dilaan kulitna hirup-hirup gitu cenah bahkan aya nu nyebutkeun geuningan sigala bukti langit kahiji atau langit katujuh murag ke alam dunia terus diabuskeun hinis kitu tina biwir nepikeun bujur nyoroson kitu sok bayangkeun menilai nu kitu nya eta teh can sabaraha cenah jojang kitu terus oge cenah lamun eta nu geus sakatul maut hausna teh kaliwat saking geuningan lamun dibere cai 7 lautan dikali oge moang galing gitu
nuluykeun rasa hausna gitu. Ampun dapat mudah-mudahan orang sadayana diselamatkeun, dimudahkeun, digampangkeun nalika urang dina kaayaan sakaratul maut gitu. Oh, Kanjeng Rasul kitunya kunyaah-nyaahan ka umatna terus ngawartosan gitu. Dewek kebeja ti ajengan cenah kieu cek ajengan teh. Man kana akhirul kalamihi la ilaha illallah dakhalal jannah gitu. Sing saha jalma gitu anu di akhir ucapanana gitu atanapi edek atau dek sakertul maut-mautna ngucapkeun kalimat la ilaha illallah, maka eta si jalma teh dijamin abus ka surga gitu. Tak eta cenah kajengan Mudahan we nya urang sadayana dipasihan kakiatan kitu sangke upami bade sakelma teh dipasihan kakiatan kangge ngucapkeun kalimat tersebut, kalimat thayyibah, kalimat dua syahadat, dua kalimat syahadat kitunya. Da upami teu aya pitelung ti Gusti Maha Suci Allah Subhanahu wa taala dinangtos urang teh moal tiasa ngucapkeun kalimat eta kitu. aduh sudah ngunilinu gitu. Kira-kira kita lain kurang sononya coba rame-ramena. Dan dewek apa tidak pada bakotea gitunya. Jabak ieu deui beuteung geus kekeramakan kieu. Aduh kumahanya atuh bae lah atuh geus kieu we engke ngadongengna ditulikeun deui nya. Ayeuna mah meureun dewek teh ada ka ditu we rek ada ka Cimacan, ada ka Bumina Haji Nurdin, ada nyokot bako kaburu poho deh kaburu poho ngeun hilapeun ka Haji Nurdin nya kitu nya. Atuh mudah-mudahan we dongeng maena teh aya manfaatna nya. Khususna pange dewe kita doang nya sudah ditulikeun deui nya dinu video selanjutnya. Sudah geus heula we ayeuna mah dewe teh ka ditu rek nyusul ka Haji Nurdin nya kitu bae ampurnya. Yo assalamualaikum.